إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شر الدواب عند الله الصم البك عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. والله أعلم بمراده ستهني كان لوي على ألاني برang-برang إيغون-إيغون برang-برang ستهوان. Indallahi mongga Allah semua iku pirang-pirang kang tulian simail haki saking ngarungu ing hak. Albukmu turiku kang biswanya ngopok kipihi saking ngucapkan kalawan hak. Alladzina la yaqilun. Oh, maki kang orang. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. والله أعلم بمرضي. ولو علم الله لنلمون ورزق الله به من دلام الذين خيرا إن بتيك صلاة تجسى إن بطل إسماعيل خلق كلاوان نرم بإسماعيل حق كلاوان نرم إن أكل أسمعهم ما يأتي نرم أكن يا اللهم إن الذين سمعت فهم من كلاوان نرم تفهم مريم مهم. Walau asma'ahum lalamun ngarungwakan ya Allahum min alladzina fardhan kalawan den kira-kirakan. Wa qad alima lan taman uninga ya Allah an la khaira fi min satune kalakuan niku ora kabecikan iku mawujud bihi min dalam alladzina latawallau maka yakime ngoya alladzina anhu sakin. Wahum muridun al-dawi ya alladzina iku kang mengokabian kobuli sakin narima ya khair ina dan wajuhu dan sakin angas wajuhu dan seangas nulikin nukamari Allah teh nitah ka mukminin mukminin hiji atiullaha nurut ka Allah apapun yang terjadi kaharti teu kaharti tuturkeun Allah. Dua tuturkeun kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turut ka kangjeng Rasul kaharti teu kaharti. Nu mantak kaharti teu kaharti kudu nurut bae lantaran urang makan boga otakna leutik. Samet. Ngitung mege ngitung 2 kali 2 mah bisa keneh, 2 kali 5 handap keneh. 10 kali 10 kecil,
tapi lamun 175 kali 1.650.000. Puyangnya nangis. Enggak puyang. Puyang. Bantak dagang sugih-sugih datang ngitung kurang bisa. Otak berarti kan kayak keterbatasan orang gua otak teh. Bagian perpolitikan. Loba nu teu kaharti urang lamun nyaritakeun tentang politik. Baik politik Islam maupun politik di demokrasi. Atawa politik di kitu komunis. Di komunis tu anti Tuhan cara ngajalankeun politikna hese. Lamun kurang dipelajari di demokrasi ge kolain deui sih. Antara undang-undang demokrasi jeung pelaksanaan anak kok jadi kos kieu hese. Tetapi bisa kaotakan kene tamah sebab menang manusia. Menang manusia tamah. Tapi ketika instruksi Allah, instruksi Rasulullah teu kudu kaharti di balik instruksi aya rahasia. Nu urang teu nyaho. Urang mah kapan maca Quran bae ge maca Quran loba nu teu kaharti. Kajeun baca bae. Dekarti alif lam mim naon alif naon lam naon mim na bina tafsir ge wallahu alamu bim muradi lantaran eta lamun dihartikeun pohara jasa muringkak bulu hese alif lam ra alif naon lam naon mim naon ulah-ulah kitu Allah bae lapan Allah naon alifna naon lam kahiji naon lam kadua naon tasin naon ha na urang teu nyaho urang mangan sakadal Allah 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 sebab urang mah teu boga guru dihartikeun naon alifna Allah naon lam nu pertama naon lam kadua naon ha na naon tasjidna urang teu nyaho eta hiji-hiji da ngabogaan rahasia-rahasia. Numantak lamun urang sering maca Allah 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 sabulan dua bulan berubah awak urang perasaan berubah sebab aya hadaman tiap-tiap hiji huruf dage naon Allah alifna hamzahna naon lamna naon oh komo lamun kurang diaji Muhammad be Muhammad mimna naon ha na naon mim nu kadua naon tasjidna naon dalna naon urang teu nyaho henteu jauh urang. Ngan sakadar perintah Allah, hei mukminin, atiullaha tuturkeun Allah, nurut maraneh ka Allah. Kajeun teu kaharti ge cak Allah, salat salat, ulah haju, weh. Salat aing mah teu kaharti salat sapira nangtung, haju ruku, haju nangtung deui, haju sujud, naon sih maksudna? Haju teh salat sih, aing magrib 3 rakaat, aing subuh 2. Aji isa opat, lohor opat itu naon maksudnya mual kaharti, ngis baik siapa mendingan nutur ke tegudu kaharti, tegudu kayak kebal-kebal mah kaharti ku perasaan, kaharti ku perasaan loba anu te kaharti ulah kudu kaharti ku akal sebab agama mah tauqifi pamuruk syara ti Allah itu gitu baik ulah kudu kaharti baik urang. Aduh agama Islam gak, kayaknya gak dapat dimengerti kok. Agama Islam keras banget ya. Kalau nyolong-nyolong aja harus dipotong. Enggak manusiawi kayaknya. Kalau demokrasi kan ada HAM. Enak perasaan. Jadi kita bisa nego-nego. Jadi enak. Nah diperbandingkan hukum manusia dengan hukum Allah. Mal angges datang ke monarsia. Satesia di akhirat. Tuturkeun atiullaha wa rasulah. Tuturkeun Allah jeung Rasul. Dibengket urang ku kalimatum thayyibah, la ilaha illallah wa la tawallau. Ulah mengo urang. Wa antum tasmaun. Bari urang kan ngadareng, maraneh kabeh ngadenge tapi ngabalir ulah. Urang ngadenge Al-Qur'an tapi urang teu make, ngaji mah terus bae. Ye bunga-bunga bang haram kadenge nyaho balik ngaji nambahan deui nyokot bang kredit haram ngadenge geus ngajeger gejeger ka ceuli kakarak bunga motor balik ngaji ngeridit mobil pan eta nu kos karadi tu jelema buararego eta nu kitu
Di cenah kiai mah mobil ge jang haji ka Cilongok teu hanay aing geus kitu mah. Bahasa mana cenah kiai aing nang mulung aing. Ya Allah Karim. Teh titah nurut ka Allah, titah nurut ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala takunu kalladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Ulahraya arajeun kabeh mukminin kos jelema-jelema anu ngomong sami'na padahal nyana teu ngadenge atau kos teu ngadenge. Jadi kudu berbeda mukminin jeung kafirin. Mukminin jeung munafikin, mukminin jeung musyrikin. Kudu berbeda. Awas cak Allah. Hei, jelema nu iman. Wala takun ulharaya aranjeun kabeh teh kalladzina qalu sami'na okos jelema-jelema anu ngaromong sami'na wa hum la yasma'un padahal kos teu ngadenge sa musyrikin sa munafikin nyana mah ngadege tapi teu dipake ai anjeun mah mukminin dengekeun haju pake kudu beda sebab mukminin mah jurusan sorga rapihan awak kurang kafirin mah geus jelas disadiakeun neraka masa urang kudu akur jeung kafir teu meunang akur teu meunang pelebah hukum-hukum mah teu meunang anu akur mah muamalah dagang urang bareng jeung kafir meunang gade menggade jeung kafir meunang pek bae nyana dagang nyana boga toko urang nu balanja na masalah satu ketika urang nu boga toko nyana balanja ke urang nginjem pacul ka nyana masalah ke nyana nginjem pedang ka urang engke silih nginjem ka urang nginjem golok kebel-kebel silih atuh masalah teu nginjem-nginjem gade muamalah tapi urusan hukum-hukum sihade berbeda kudu beda urang mah nuturkeun aturan Allah aturan Rasulullah ari nyana mah aturan nyana sorang kudu beda atuh kula akur urang wala takunu kalladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un lantaran jelema teh aya nu teu daekeun ngadengekeun kana Al-Qur'an teu daekeun ngadengekeun kana mujizat-mujizat tidakkan ngadengekeun kada ucapan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya oge anu daekeun ngadengekeun tapi teu make ngadenge mah ngadenge tapi teu ngajeding ngadenge mah ngadenge nyana tapi kos teu ngadenge we teu make nah gambaran dina Al-Qur'an ieu ye inna syarral dawabi 'indallahi summul buk alladzina la ya'qilun sayyana panggoreng-goreng dawab-dawab teh tina dabatun-dabatun teh adalah mayat di bufilam anu lumpang ngarayap di muka bumi timimiti sireum kalabang sagala orai sagala kotok sagala embe sagala sapi sagala onta termasuk si Udin lumpang aya istilah urup amah ieu teh anu zawatul arba nu pindahkeunana kan teu jelas tabah urang lamun nyaritakeun uruf ke ngaji luhur teu mah alat ieu mah nu dimaksud teh mayat di bumi nu leumpang luhureun muka bumi berbagai hewan-hewan sasatoan sanyanyana panggoreng-gorengna satu hewan anu kumalandang di alam dunia mah gorenganan bumbu Allah mah asumu jelema nu torek jelema anu bisu etala jelema nu panggoreng-gorengna sasatoan cakapir teh jaing mah teu torek
Ditorek. Boh, malah macangan aing. Cek kasar aing celik. Ya, iya teu buta. Oh, berarti nu pang goreng-goreng da nu torek nu buta. Cakap teh aing teu. Cak si musyrik henteu. Alhamdulillah da aing henteu. Berarti nu buta, nu torek. Etalah pang goreng-gorengna hewan Allah. Mungguh Allah. Cak pamarentah, cak DPR aja henteu cak kieu teh. Cara rekas aing. Sarua aja cak nu ngaji di Cilogok komo aing cara rekas. Horenganan lain buta, sabuta-butana lain torek, satorek-torekna. Buta nu naon ieu? As-sumu torek an simail haqi tinga ngadengekeun bener. Cilikna mah aya, dengekna mah hebat. Tapi tedaekeun ngadengekeun Al-Qur'an tah eta teh dihukuman nu kos kitu torek. Lamun aya jelema teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an tah eta torek nu kos kitu ngaran. Tah mulai tah ke je atuh tah musyrikin mah kafirin geus jelas torek jasa. Atu aya tatangga urang ge ta DPR teh eta nu DPR PDI pan eta teu deukeun ngadengekeun eta mah torek sarua. DPR Golkar sarua teu deukeun ngadengekeun eta ge torek sarua. Horenganan aing ge sarua. Sia torek atuh sarua. Torek. Teu ngadengekeun teu deukeun ngadengekeun Al-Qur'an. Tah urang ge pan ieu kuring ngadengekeun aing berarti henteu teu torek ye. Alhamdulillah sakana aing teu torek. Can pugu. Geus PDB nya na asana aing mah salamet teh. Nomor kadua ada bisu. Ya aing mah teu bisu cek musyrikin. Ya aing mah teu bisu cek munafikin cek kafirin. Ya aing mah teu bisu cek jawara-jawara ya aing mah ngaromong. Cek PNS PNS pemerintah ya aing ngomong teu bisu. Orenganan lain bisu teu bisa ngomong. Bisu teh angin nutki bihi dina ngomongkeun bener. Lamun jelema teu daekeun ngadayakeun Al-Qur'anul Karim, torek. Lamun jelema teu daekeun ngomongkeun nu bener, anu ngocor tina Al-Qur'anul Karim, anu ngocor ti Kanjeng Nabi, torek. Berarti nu kos kitu ngaranna jeung bisu. Atuh amalaya teh nu kos kitu. Geus puguh kafirin mata mah teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an, teu daekeun ngadengekeun ucapan Kanjeng Nabi. Oge teu daekeun ngomongkeun Al-Qur'an jeung ucapan Kanjeng Nabi. Jelas tama kafir ieu, Yahudi, Kristen, Buddha, Konghucu, Hindu dan lain-lain sebagainya. Tarorek tatan kos kitu bisu. Caksa indallah cak Allah cak nu nyeuna. Cak nu nyeuna torek tatan kos kitu jarang. Korenganan lain itu bae urang ge sarua. Urang teu daek ngadenge Al-Qur'an, bahkan teu daekeun ngomongkeun Al-Qur'an. Eta teh horenganan torek nu kos kitu. Atuh Islam ge ambalayah teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an. Beuh, isuk keneh geus ngadengekeun musik. Bahkan embung aya kosong ieu ceulit teh di imah geus kajeger-jeger ngadengekeun musik teh teu kaluar dicocokan deui make nu ka dieu teh naon ngaranna naon ngaranna sia bener tah henteu sih aing ragu asana aing timbul ti sia mah ja. Teh dasukeun ka dieu naik motor geus hook jasa berarti ceuli kudu diisian ku musik bae hook geus naik sepeda leumpang ditanya ge ha spinuh ta musik bae terus bae tinimiti dangdutan pop jazz dan rock kemudian geus puguh dalam negeri luar negeri geus teu ngarti jana mah nu penting mah geus kikian saya nggak ada kenal bu barat lagu nawan tu pokoknya mah
Itu jelema torek lu geus kitu. Torek. Ngadengekeun Al-Qur'an masal geuk bae diuk di majlis kiai maca ayat langsung matana peureus. Perepet, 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 hai. Encan dihartikan gak karak dibaca doang. Kena wahyunya nak ngejeger. Ya Quran, ayolah lagat. Teh. Ya. Iku hebatna Gusti Allah. Dek nyaritakan jelema nu teu daek ngadengekeun Al-Quranul Karim. Nyaritakan jelema anu teu daek ngomongkeun Al-Quranul Karim. Tedaekeun ngomongkeun hadis Kangjeng Nabi, ucapan Kangjeng. Tedaekeun nyaritakeun ucapan Kangjeung. Belah dieuna tedaekeun nyaritakeun ucapan-ucapan para ulama. Ieu kahebatan Gusti Allah. Ngabahasakeunana make inna syarrad dawab, pang goreng-goreng nasasatoan. Geus teu manusia deui teu manusia. Berarti jelema nu teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an, teu daekeun ngomongkeun Al-Qur'an. Rendengkeun jeung kebobule. Rendengkeun jeung kebobule. Ulah kapirin, ulah musyrikin geus, mukmin. Baca Qur'an tilok, ngadengekeun tilok. Nyaritakeun hukum-hukum Al-Qur'an nu karingé tilok, nyana rendengkeun jeung kebobule. Kabeneran ngaranna si Udin. Kebo ge kebo, Din. Cek kebo bule. Lu kakak gua ya. Apa lu? Lu kakak gua adik lu. Wah, sembarangan aja. Lu kan cuma nyatuan kayak gua. Apa itu nyatuan? Kok goblok, gua bohong hina. Lu cuma nyatuan doang lu. Udah kenyang lu, gitu-gitu lu. Apa itu gitu-gitu kayak gua? Naik gitu. Apa itu namanya? Ah, pinteran lu dah. Ngobrol jada jeung kebo atuh kakana jeung adina. Cak saha cak Allah. Cak Allah eta. Kaambeun ku kebo ge lamun urang tilok maca Al-Qur'an, lamun urang tara ngadengekeun Al-Qur'an, teu daekeun ngomongkeun hukum-hukum nu timbul ti Al-Qur'an. Teu daekeun ngomongkeun hukum nu timbul ti Kangjeung Nabi, kaambeun ku kebo, cak kebo kakak gua, saudara gua. Cak embe sarua. Cak orai sarua. Nu mantak loba lah jelema anu disurudung kebo. Pajar adina kunyana. Loba jelema anu disurudung banteng eta teh pajar dulurna kunyana. Nu mantak reungit ge daekeun enclak dinyana lantaran dianggap baturna. Jawaliullah mah lamun salat di leuweung reungitna reungit sireuma sireum tara daekeun henteu reungit ka waliullah sebab dianggap eta teh jelema anu sampurna. Geus reungit ge ngahormat orae ge kan ngahormat kumaha lamun Syekh Nawawi manehanna eta diuk dina saung ternyata horenganan letah orae aman sebab jelema. Contohna urang lamun can dianggap jelema lamun urang salat magrib di masjid uang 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 di husu-husu urang. Slek we ka dieu. Lain idina siratal mustaqim goblok sia. Dianggap batur kureung gitu urang. Dan lain-lain sebagainya, handap awak urang, handap pangkat urang. Lantaran masih kene urang dihijikeun jeung nu kos kitu ngahiji. Endeu kumaha tapa cara Syekh Maulana Hasanuddin di luhur Gunung Karang. Nyana tapa di luhur sorangan bae kapan tek tek bae meureun reungit mana teuing kalabang mana teuing kala belah dina orai belah dituna mah meureun sasatoan geus monyet uwa-uwa belah dituna pisan mah meureun nyamacan nyamaung je atawa lamun Haji Pendi ditapakeun di ditu geus siap kuburan sapoe kaduana urang ka ditu masyaallah tinggal kopeahna doang innalillahi. Selesai. Tapi Syekh Maulana Hasanuddin aman bae. Kunaon? Sieuneun atuh. Syekh Mansur bae atuh sieuneun macan ka Syekh Mansur, maung ka Syekh Mansur. Urangna bae ge kuari urang ye. Lamun ka Sumatera, ka Lampung,
Udah aku mau. Eh, buyut Mansur. Siapa? Asal make buyut. Sebab kat pebaheulana cek saya Mansur, anak insu aing. Awas. Amankeun ku sia ulah sambarangan, sia geus ditulungan ku aing. Muhun cek maung teh. Cirina lamun make buyut eta anak insu aing. Mantak urang mun di Lampung. Buyut Mansur, aman. Lamun teu make buyut, ha, urang diudak mamung. Eh, Mansur! Mansur! Maung yang ngomong Mansur mana sia? Mansur S. Makanan gua Mansur es malu ya. Wal beres. Nah, iya Gusti Allah ngabahasakeun inna syarrad dawab indallahis sum. Berarti betapa hina na jelema nu teu daek ngadengekeun Al-Qur'an, teu daek ngomongkeun Al-Qur'an. Tedek nyaritakeun ngadengekeun ngadengekeun ucapan Kangjeng Nabi, nyaritakeun ucapan-ucapan Kangjeng Nabi dibahasakeun dina Al-Qur'an, disaruakeun urang jeung hewan-hewan jeung sasatoan. Hina amat. Hina jasa. Masya Allah karim. Ternyata urang mah betapa indahna urang poe ieu bisa ngadengekeun Al-Qur'an, anugerah anu gede jasa. Jehe, ulah wa ka amin siap make encan. Cantah, gara-gara dengekeun doang mah atuh siage ngundang Ki Fudoli mulu dan make DP. Ajunya na gocoprak bae terus bae nyaritakeun ucapan Kangjeng Nabi, keunggulan Kangjeng Nabi dan lain sebagainya. Selesai, bayar ku sia-sia make tanda henteu. Kuna-kuna tuh, atuh kieuna ge henteu yeuh. Atuh henteu marak. Encan asup masih kena sumul bukmu. Alladzina la ya'qilun eta jelema anu henteu berakal, teu boga akal. Jelema teu maca Al-Qur'an, jelema teu ngomongkeun Al-Qur'an, jelema teu boga akal. Teu boga akal teh teu kitu teh. Lamun urang leuleuh kafir mah geus jelas, musyrik mah geus jelas, munafik mah geus jelas. Ieu mah urang lamun leuleuh pejabat masya Allah baju nage meunang ngaistika ngajiripit napohara jasa. Jalamun leungeun urang dikadinyakeun soek. Ku hebat-hebat na istrikaan tadi. Kitu keun ku urang. Aduh. Kos sinis bae ku hebat-hebat. Pohara. Dideuleuk penampilan baju nepohara masya Allah karim dasina wih dijienda ge aya pariasian teh pohara masya Allah rambut nage bi mengkilap sebagai mahkota teh lain lalagaan mun dikadieukeun jeung dikadieukeun eueuh hiji-hiji acan nu kadieu rap. Nyukur nagen teu daekeun ti tukang paras urang Garut teh anu araya di kontrakan-kontrakan teu daekeun nya mah kudu anu aya di Lippo beuh nyukur bae ge hargana kudu 200.000 bahkan di hotel HI mah nyukur teh hargana 500.000 bahkan di hotel Merot mah emang aya hotel Merot 1 juta. Pun mahal amat. Apan mantas dicukuran teh aku lalaki aja di pencetan. Nu mencetan nanata awewe teu make BH. Eta kakarak mukodimah doang eta mah. Awalan. Starolol bari. Masya Allah. Urang lamun nyaritakeun geus karar itu. Nah, iya pejabat. Ngadengekeun Al-Qur'an tilok, ngomongkeun Al-Qur'an tilok, bahkan nentang ka Al-Qur'anul Karim. Rasakeun sia di akhirat. Dihiasi pakeanana begitu mentereng mengkilap dan lain sebagainya. Lamun diitung ku arang, ku urang, beuh, bajuna ge wall Englanden. Wahara. Aing mah saayana Englanden bae.
si mah osok korupsi bahasa ge. Aing mah henteu, prenet-prenet aing mah. Ah, ngomong ngaon sia kok yahu. Tuh. Masya Allah Karim. Jamna ge ieu teh jamna Rolex, hargana ge ieu pangmurahna teh 500 juta kabeulah ditu nama 1 miliar ulah dikira jam teh eta teh merek Rolex. Aju make cincin ge kos ieu tah mahal tah. Sabaraha duit teh ge aing ge teh nyaho hargana ieu. Aya di dinya dipake bae ku aing bisi anu leungit los ieu. Tidak percaya imam nyam datang ngaku tipu-tipu rarugu. Sepatu nage pohara jasa menang beli nage geus eueuh nu kapilih di Indonesia mah paling-paling di Singkofur. Kadang di Paris dan lain sebagainya. Ieu aksesoris awak bae mahal ternyata. Timimiti baju cincin terus erloji sepatu dan lain sebagainya. Masya Allah mahal. Tapi tengah dengekan Al-Quran, tedaikan ngomong Al-Quran, etai kos kitu dengan jelma edan. Alladzina la yakin. Cak Allah ini. Indallah. Geslaman ayah DPR turun di mobil sedan. Begitu hebat penampilan anak. Lamun ayah bupati gubernur turun di mobil mewah. Hebat penampilan anak. Lamun ayah polisi. Periwit lagi mawa lima. Parah kan? Parah. Tapi tidak ikan maca Quran, tidak ikan ngadeng ikan Al-Quran, tidak ikan ngomongkan Al-Quran, bahkan nentang ke Al-Quran. Lukas itu adalah rendeng genjen kebobulan adik kakak. Alladzina la yakilun. Polisi teboga akal, DPR teboga akal. Kiai kumaha mun kiai sarua, kiai teboga akal. Sarua. Cak Allah. Lain cakula, cak Allah. Kadengnya kucilis ya. Cak Allah, kesia marah di kain. Aing mah nyampaikan cak Allah, aku non marah ke aing. Olol, cina ke ucing mah, jula mokos gitu, pajar uwa akala. Baca kusia goblok, sorol, tanya. Cik, aing keren nyampaikan goblok, cak Allah. Masya Allah. Tak, inna syarat dawab. Sanya-nya napang jore-jore napang goreng-goreng napang jahat-jahat na nuku malandang di alam dunia yan hewan indallah munggu Allah jelema-jelema anu torek nong torekeun ceuli da teu daekeun ngadengkeun Al-Qur'an al-bukmun bisu teu daekeun ngomongkeun Al-Qur'an alladzina la yakilun salah jelema-jelema anu teu boga akal edan berarti. Orang anak yang nyawa jelema edan mah eta orang loloban manu edan mah naek sedan. Urang asup ka pendopo edan kabeh. Urang asup ka hotel weureuh kabeh edan mayoritas. Nu mantak lamun aya jelema jadi PNS tapi mempertahankan hakna. Batur ka kalernya nama tetep baik ka Allah. Batur teh salatnya nama salat. Batur ngabohongnya nama henteu. Batur korupsi malingnya nama henteu. Masya Allah. Yulah mutiara terpendam. Di tengah-tengah jelema anu rakus tapi nyana jujur. Aya baik. Teu sakabeh polisi edan kabeh. Teu sakabeh PNS juri kabeh. Desa kabeh kiai bloon kabeh aya nu benerna aya 10 hiji coba teh 10 hiji mah 100 hiji wah aya masyaallah ieu Gusti Allah ngabahasakeuna inna syarrad dawab geus teu kira-kira berarti urang dianggap hewan manusia dianggap hewan. Padahal maulah kudu ka Allah lanan ka Kangjeng Nabi bae lamun nyaho kana kautamaan derajat Kangjeng Nabi urang bakal rindu ka Kangjeng Nabi moal cara urang Denmark ngahinakeun ka Kangjeng Nabi moal cara di urang aya nu ngahinakeun ka Al-Qur'anul Karim ulah wae ka Al-Qur'an lanan ka Kangjeng Nabi emang Kangjeng Nabi teluhur beuh lain lalagaan emang kumaha.
Allah teh Gusti Allah memeh nyeuna naon teh kapan kobado kobdotan nyokot heula sagenggeman tina nurna tidinya dicokot ku Gusti Allah dijadikeun nur kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur kangjeng paheulana dicokot tina nur Gusti masyaallah. Eta nur kangjeng Nabi teh dibagi nu hiji dijadikeun dunya, nu hiji dijadikeun aras, nu hiji dijadikeun pena, nu hiji dititip-titip jang wujud kangjeng Nabi masyaallah. Nu mantak pantes lamun dicaritakeun laulaka lama khalaqtul aflak Muhammad lamun anjeun mun aing kira-kira kentenyen anjen, tenyen anjen di cahaya mual ayah alam sebab iya alam kabeh di cahaya kangjeng Nabi. Karasa luhurna kangjeng Nabi, masya Allah kan. Pohara amat. Mata poe bercahaya menanti nur kangjeng Nabi, bulan bercahaya menanti nur kangjeng Nabi, bintang bercahaya menanti nur kangjeng Nabi. Eta panon poe bisa nyaangan alam dunya kangjeng Nabi mas sayyidul mursalin khatamin nabiyin pamungkas para nabi kepala penghulu para mursalin berarti kan kabeh menangti kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi Adam teh menangti kangjeng Nabi, kangjeng Nabi Idris menangti kangjeng Nabi, kangjeng Nabi Nuh menangti kangjeng Nabi, kangjeng Nabi Hud wabah kangjeng Nabi Isa menanti kangjeng Nabi, nur kangjeng Nabi ngarupa Adam, ngarupa Idris, ngarupa Nuh, Ibrahim dan lain sebagainya. Betapa mulia kangjeng Nabi. Cahaya mata poe menanti kangjeng Nabi, cahaya bulan menanti kangjeng Nabi. Masya Allah karim, hebat amat kangjeng Nabi. Laulaka lama khalqul aflak. Jelema anu henteu dibere hidayah nyahina ka kangjeng Nabi. Jelema teu dibere hidayah menistakeun Al-Qur'anul Karim. Antepkeun, deuleukeun ka di akhirat. Jeung nu ngadukung deuleukeun di akhirat. Dawam maksud pangaran. Sato hewan. Jelema ka udang-udang na barang jeung jana ka neraka jahanam. Setan ta alladzina la yaqin. Teu nyaho ka luhuran kangjeng Nabi. Laulaka lama khalaqtul aflak. Nu mantak luhurna kangjeung Nabi hayang ka pagi jeung Gusti Allah minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa sakiceup kangjeung Nabi mah atuh yap ka dieu cek Gusti Allah Muhammad sat ti Mekah ka Aqsa yap ka dieu sat ka luhur atuh kabeh menanti kangjeung Nabi ulah moal lain ka halangan kangjeung Nabi atuh de ka halangan kumaha. Cina tatangkalan siap ya nanti aing ngahalangan aing cek kangjeng Nabi. Langit kehalangan kaya cek ada awas siap ya cahaya aing awas. Aing neka pagi jeng nyen aing. Ningrai kabeh. Ningrai kabeh ku cahaya kangjeng Nabi. Awas cek kangjeng Nabi. Dumanta kangjeng Nabi teh dibahasakan rahmatan lil alamin. Langit karohmatan ku kangjeng Nabi jamin angin ti cahaya kangjeng Nabi. Bumi karohmatan ku kangjeng Nabi jamin angin ti cahaya kangjeng Nabi. Lauhil mahfud teh kacahayaan ku kangjeng Nabi jamin angin ti cahaya kangjeng Nabi. Ndek mana nu ngahalanganan aja kangjeng Nabi mah. Nu pertama diciptakan ku Gusti Allah rahmatan lil alamin. Lamun nyaho kaluhuran kangjeng Nabi masya Allah. Kuhari orang munhayang kapangi hejeng kangjeng Nabi Muhammad bisa sangat bisa. Sangat bisa atuh. Atuh lo badi orang ge nu kapangi jeung Muhammad. Muhammad mana cikupa. Ngaran bae Muhammad tapi ngadorong-dorong kuncung melulu. Set, kuda set. Deuk eleh bae nundutan gubrag bae ka ditu. Ngaran bae Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha nu sok kapangih jeung kangjeung jelema nu geus teu nganggap ka dirina aya nu aya Allah jeung Muhammad kapangih sebab diri urang teh meunang nyiptakeun di cahaya kangjeung ketika nu neko-nekona geus eueuh ngahiji jeung kangjeung iraha hayang kapangih jeung kangjeung saha eta wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala.
cacak-cacak di Jakarta eueuh wali Allah dikerem Gusti Allah. Cacak-cacak di Banten eueuh wali Allah digempakeun ku Gusti Allah. Cacak-cacak di Bandung eueuh wali Allah, di Surabaya eueuh wali Allah yakin dibalikeun ku Gusti Allah. Untung masih kene aya wali-wali Allah subhanahu wa taala. Kiai bejaan coba cenah wali saha atuh ambalaya aya wali kota. Wali mujbir. Ada wali Allah mah eselah ya di pul wali lah. Wali ngan aya. Nu batak cukup Gusti Allah. Atiullah wa rasulah nurut baraneh kabeh ka Allah jeung Rasul Allah. Nu mantak urang kudu nurut ka Kangjeung Rasul, urang teh nyaho ka Allah meunang ti Kangjeung Rasul, urang nyaho salat meunang ti Kangjeung Rasul, nyaho puasa meunang ti Kangjeung Rasul, nyaho ieu bangsa riba ti Kangjeung Rasul. Ieu teh nyaho urang perbudiahan, permuamalahan, permunakahatan, perjinayatan kabeh meunang ti Kangjeung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa mulia jeung agungna tu Kangjeung Nabi. Mentak urang di maulidankeun, dirajabkeun, eta cenah Muhammadiyah mah ngabidah-bidah can nyahun kana kaluhuran Kangjeung. Encan nyahun. Cenah Persib mah tilok. Aing bola tah mah Ajat Sudrajat. Teu nyahun jeung kaluhuran Kangjeung Nabi. Jeung lamun geus nyaho kana kaluhuran Kangjeung Nabi, endekna marhaba bae ka jeung jelema ge. Nus nyaho kala kaluhuran Kanjeng Nabi mah boro-boro loba jelema eueuh jelema ge marhaba marhaba ya nurul laili marhaba mar. Ke beurang marhaba marhab pamajikan ge asa jadi kieu ye cenah. Barang ngaji ka Cilongok ge loba marhaba salaki. Kapanggih jeung Kangjeung jeung pamajikan marhaba marhab. Aduh, jadi ngageusleuh cenah ye. Nah, itulah keutamaan Kangjeung Nabi urang, Kangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang meunang diciptakeun tina nur Kangjeung Nabi. Tinggal dibuka-bukakeun ku urang sorangan sebab urang diberi ikhtiar. Bukakeun aya nur Kangjeung Nabi. Mantap, ketika urang maca selawat langsung. Urang datang bae ka Madinah teu puguh teu garuh, ceurik heran. Urang barang datang ke Madinah, masya Allah, langsung ceri. Kula nanya, saya ceri kuna suku katijak ya kan? Hai cikat si aing agungkan kajeng. Aing, oh suku. Orang nanya nama urusan anak katijak ku orang Arab. Ayah baik. Tolol, tak budak ayah keluar ke jalan mana. Aduh. Ternyum hati orang tepuguh tegari kunaon merasakeun aing nu jauh ti Indonesia bawa dosa ka dieu ko bisa kapangih jeung Kangjeung diyakinkeun Kangjeung mah teu maot nyanakan ningali izin amat ku izinna ka Kangjeung Nabi urang langsung kurucut cai mata jauh aing ti Indonesia aing maksakeun susah sebenarnya berarti ku cintana ka Kangjeung. Ngan sakadar mawa dosa, dosa mata, dosa cerita. Tapi aing nupinu ku dosa bisa kapangih jeng Kangjeung. Betapa luar biasa. Sedangkan Kangjeung kan janji. Man zaraka bi wajabat syafaati sahaja. Man zaraka ka kuburan kaula. Sabada maut kaula. Wajib menang pitulung kaula. Beuh. Betapa orang bakal ditulungan ku Kangjeung Nabi. Karasa kajeroja jantung. Masya Allah nikmat amat. Padahal malamun nginget-nginget di imah mah horenganan etah kemunggah haji na saparo na ngahutang balik tiri tu kabayar tamuan. Ya Allah ya Rabbi. Nah ngurucut agung Kangjeung. Urang salam boro-boro di Madinah tu di dia assalamualaikum ya Rasulullah dijawab adik assalam. Emang pun bisa pas gitu. Kangjeung Nabi makan teka halah ngan kunan onjak kabeh jadi penditen nunu Kangjeung Nabi. Ketika ayah suara assalamualaikum ya Rasulullah ngan tetap adab-adabanana make malaikat. Pan malaikat bah
lamun malaikat dideulekeun aslina ka urang yeuh nyana sukuna di 7 lapis bumi ieuna di 7 lapis langit gede atuh leutik jasa dunia urang salam adab-adabna assalamualaikum ya rasulullah ku malaikat disampaikeun tek nyana henteu indit ye Muhammad salam ti saya ti Haji Pendi inditkeun bau cek malaikat ku dibet tepugu maksudna salam teh naon nyana yang berkat apa asli urang maca selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallam tarima ku malaikat langsung geun ka kanjeng ieu sa salawat salawat di saya oh bagus ya Pak ya Masya Allah namun orang bisa ngebayang-bayang modal kos gitu mual hayang erin macam salawat indah amat orang ke aku orang ku kanji sebab ayat nur kanjeng nabian di awak orang etan terbuka sote nur kanjeng nabi teh iya teh aku nafsu orang nafsu urang, nafsu urang teh macem-macem kapan di awak urang. Nafsul lawamah, kemudian aya nafsul mardiyah, aya nafsul kamilah, aya nafsul amaratu bisu. Nah, aya anu endeuk kapanggih bae, nafsul mardiyah jeung Kangjeng Nabi nafsul kamilah. Tapi nafsul amaratu bisu ngahalangan, nafsul lawamah ngahalangan, tinggal perang, tinggal kumaha bisana urang. Ja urang na mati nur Kangjeng Nabi. Numantak lamun urang bersih tina sakumaha gangguan-gangguan lamun Kangjeng Nabi bisa Isra Mi'raj atuh makhluk nage atuh abhamba nage atuh umat nage atuh bisa cara Kangjeng Nabi ai eta Kangjeng Nabi barang keur Mi'raj ka pagi jenukeur ayun-ayunan handapeun aras yeh Kangjeng Nabi nanya manuh ya Jibril eta teh umat anjeun Uwais Qurni nya nama istirahat di handapeun aras ayun-ayunan Kipudol lima, kapan di citra? Eta kelas kiai, atau komo kelas lain kiai nama? Citra. Masya Allah. Nah iyalah. Ketika kangjeng Nabi nyaritakan tentang Allah, tentang dirina diangkat jadi Rasul, tentang wahyu Al-Quran. Kadek. Kulatnya diangkat jadi Nabi, ya. Diangkat jadi Rasul, ya. Kumaha jawabanana para musyrikin Muhammad? Ai maneh ngaku nabi mah babari, maneh ngaku bahwa Al-Qur'an teh wahyu, gampang tamah. Tapi coba Muhammad saurang bae hudangkeun ku anjeun tah ku Soy bin Kilab. Kudangkeun sanggeus sakudang nyanangke ngomong tah. Dulur Muhammad teh ieu teh nabi Allah, utusan Allah. Tuturkeun ku maneh, aju ka jero kuburan aing kakarak naik nurut. Teu kira-kira eta boga kahayang jeung pertanyaan. Lamun encan nu paeh dihudangkeun, moal aing mah iman kasia Muhammad. Tah, yang nu lain-lain deui. Coba tah. Inohong urang, kepala urang, tah Abu Jahal CS. Hudangkan ku dia Muhammad. Lamun dia geus bisa ngahudangkan Abu Jahal keluar deh aja ngomongnya nak ngain bakal iman ke dia. Kasurpan rangkas masalah ya. Masya Allah, kahayang nama del kos kitu puharajas. Kubah kangjeng biasa baik kangjeng tambah jasa paral taanut tambah kos gitu mah ngewuh hukum ngaririut percis kos umat Bani Israel waktu diajak ku kangjeng Nabi Musa kumaha pamentana Musa ngajak ke pangeran be coba atu deleukeun hayang nyaku bata kami kos kuat pangeran ambo aridallah jahrota coba deleukeun ka kami dengan nyata tah Allah teh eta gitu satungtung can deuleuk aing mah ka Allah moal iman ka sia aing mah sarua jeung ieu sarua masyaallah kan mentak walau alimallahu fihim khaira lamun nyaheun Gusti Allah ka para musyrikin munafikin khairan bagus solahan tegesa beres rapih bismail hakalawan ngadengekeun Al-Qur'an ngadengekeun benerlah asmahum niscaya Allah bakal ngadengekeun ka manehanna yakne
kulantaran geus aya di ilmu Allah bahwa manehanna teh eueuh kahadean sanajan dikukumahakeun ge tetep teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an atuh ku Gusti Allah teh bere daek ngadengekeun Al-Qur'an jagis nyaho dina ilmu Allah bahwa nyana teh sanajan kukumaha ge teu daekeun narima kana bener kulantaran teu daekeun narima kana bener ku Gusti Allah teu bere daek ngadengekeun Al-Qur'an. Geus jelema-jelema nu teu daek ngadengekeun Al-Qur'an teh geus nyahoeun Gusti Allah eta teh bakal dicilakakeun ku Gusti Allah. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Komo datang ka tinistakeun Al-Qur'an. Sing kudu boga kayakinan kana kabeneran Gusti Allah. Endek uji kayakinan mah cara ki halaj. Kumaha ki halaj? Sanajan dibunuh tetep bae Allah. Bilal syarab Allah. Allah. Hu Allah. Seren Allah. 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 Yakin. Syekh Siti Jenar, buluh Allah. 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 Eta kapan gambaran-gambaran jelema nu boga keyakinan. Geus teu kudu urang dibuluh timbulkeun keyakinan urang. Hayang jauh coba aing paeh tante. Diuk urang tengah-tengah masjid tengah peuting kunci kabeh masjid. Halaj mah dibunuh. Syekh Siti Jenar mah dibunuh. Syekh Abdul Qadir mah dilawan Irak 3 tahun. Syekh Maulana Sandirin di Gunung Karang 3 tahun. Coba aing tengah masjid, kunci kurang masjid. Trek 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 trek. Pareuman kabeh. Sorangan urang di dieu. Mulai nyeuleut. Engke ge mulai aya suara tak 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 tak. Naonnya? Naonnya? Kayakinan orang abang. Gampang kayak. Eta deh jin mah sok kitu bae jin mah ngalalaga urang. Jandela masjid teh okos nu bangun make rokrak tak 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 tak. Haju bae empot-empotan. Boro-boro perang sia kakarak di jero masjid bae geus empot-empotan. Empot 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 empot. Breng. Wah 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 asli mah aya ieu cek. Break, break, break. Sadaqallah. Ulah keyakinan. Ulah yakin tau kok gitu. Ayah yakin lain ke situ di kuburan. Urang teh kapan di hayang jauh coba di kuburan nafsu urang teh hayang jauh coba cicing di kuburan malam Jumat ieu di anyar kene teu kudu di wali teu kudu. Teu kudu di kuburan wali teu kudu di kuburan ulama di kuburan anyar. Kuburan anyar di tengah leuweung. Ini kabeh hayang nyaho nguji nafsu aing coba resep henteu. Keluar sama. Ayo keluar sia. Keluar hasep nu gede hasepna. Ayo. Iya, emang aing sieun ka hasep. Wah, aing sok de kenyotan bae ka hasep. Ayo geura hasep. Tu ga wujud pocong. 2-3 ulah hiji. 2-3 opat hayu lah hiji sia. Aing emang sieun ka sia. Henteu aing mah. Ayo. Aya 2 aya 3 pan ngalobahan sia. Aing mah ngalagaan. Boga keyakinan. Teu deuk jadi wali-wali bae urang. Bugu cicing tengah peutingna ge zikir. Ngeseun bae moal jadi wali. Lamun sabab nafsu lain ka Allah urang, berarti urang kemanusiaanna terlalu tinggi keneh. Lamun geus ngageser, sia teh aya cahaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mah tuh di luhur Jabal Nur sorangan sia. Wanieun Kanjeng Nabi mah. Sia awak aya nur Kanjeng Nabi. Manyan teu wani. Hayo sia, paksakeun. Hayo, wanikeun. Wanikeun ka kuburan. Wanikeun, wanian teu sia. Nanaonan. Aya nyaho. Aya nyaho urang luhur jeung henteu na tah. Nur mah geus aya ye ti Gusti Allah. Berarti lamun urang aya cahaya Kanjeng Nabian atau cahaya Allah. Bekeun ngadeukeutan. Aya cahaya apan kan nur Kanjeng Nabi teh Gusti Allah. Atuh urang teh ieu ti Gusti Allah. Ye, ulah sembarangan urang teh. Dikaluarkeunana waktuna geus ditetepkeun ku Gusti Allah. Mantap. Allah Maha Uning, kajen kuku maha ge pibaguseun pigorengan teges nyaho. Walau alim Allah lamul uning, Gusti Allah kamanehanna khairan bagus.
Mun Gusti Allah nyaho bakal pibaguseun piberesin kana ngadengekeun Al-Qur'an teatul la asma'ahum niscaya Gusti Allah teh mere daek ngadengekeun ka aranjeunna kana Al-Qur'an kulantaran geus uning Gusti Allah teh bahwa manehanna eueuh kabagusan kajen dipaksa-paksakeun gatunya na tetep teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an. Kasimpulanana jelema nu teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an teu daekeun ngadengekeun hadis Kanjeng Nabi eta teh geus aya di ilmu Allah bawahnya na bakal cilaka. Tuh. Yeuh mun dibongkar masalah laona panjang ku ahli nahwu, perbedaan jeung ahli fikih, perbedaan ke jeung ahli usul fikih panjang nyaritakeun lao. Lantaran lawa telah menurang ngaji alpiah mahlau imtina iya imtina usyeb imtina igoiri eta lawa ngaji orok sama kos itu lawa jitani lakram tuka lamun ngamulya lamun teka sirani isun maka ngamulyakan isun kaing sira lamun sia datang ka aing aing bakal ngamulyakan kasia kulantaran sia te datang atu aing te ngamulyakan anage kasia te ngamulyakan anak aing kasia kulantaran sia te datang. Kaharti ku sia. Atau aing puyeng. Mal bisa lamun lain nu mondok mah tama, lamun nu mondok kara, kitu ge lamun nutup poho. Lawat pusatin bimudin wayakin. Atuh ieu sarua. Kurang dijadikeun lao imtina iya, bagus bisa. Berarti intina imtina usyebi imtina igoirihi. Geus atuh. Imtina na ngadengekeun Al-Qur'an kulantaran ka imtina dina hade geus atuh kulantaran manehanna geus jelas di ilmu Allah teu aya kahadean atuh teu dibere daek nyana ngadengekeun Al-Qur'an kasimpulanna teu ngadengekeun Al-Qur'an kahadean ana kahadean naha jahanam eta kakaraksa arah. Lamun dibandingkeun deui engke dina fikih lain deui, lamun dibandingkeun deui engke dina usul fikih lain deui. Lantaran lao teh eta mah paranti budak, make lao imtina iya. Panjang ngaji lao bage ieu mun dibahas lao moal datang moal anggeus datang ka asar. Hayang nu ngajoak pala diulah kiai lapar. Teh mah sih mah hubunganna jeung beuteung mah lulu. Hayang nyaho kuduna mah awak coba. Hayang nyaho sia datang ka mana? Paeh teu sia dengikeun Quran coba. Ulah puyeng nyana kene nu ngomong nyana kene nu ngajawab puyeng tah ieu geus aya di ilmu Allah. Emang ilmu Allah kumaha? Awas ilmu Allah teh hartina kanyaho Allah manganyahokeun kana opat perkara. Masyaallah hiji nu maujud kabeh kanyahoan ku Allah langit bumi jeung eusi-eusina. Oh, nu teu kanyahoan ku Gusti Allah. Seluruh nu aya nu maujud kanyahoan. Hiji. Nomor kadua na ma'dumat anu ge kanyahoan ku Gusti Allah. Nomor katiluna nu aya bakal kanyahoan ku Gusti Allah. Nu aya bakal tingkah eueuhna kumaha jeung ka mana bakal kanyahoan. Nomor kaopatna nu bakal aya, nu encan aya cek urang mah bakal aya, bakal kanyahoan. Lain bakal kanyahoan ku Gusti Allah teh nu encan aya, bakal ayana, bakal iraha jeung kumaha kanyahoan. Ya Allah nu teu kanyahoan berarti. Anu geus aya maujudat eta teh kanyahoan ku Allah nu teu kanyahoan. Boro-boro nanontong tolang bakal raga kanyahoan ku Gusti Allah. Tong tolang nangka kanyahoan. Kanyahoan ku Gusti. Seluruh nu aya kanyahoan. Nah, maklumat nu can aya kanyahoan. Geus kanyahoan ku Gusti Allah. Anu aya bakal eueuh kanyahoan. Eueuhna kumaha jeung ka mana jeung kumaha. Nu can aya maklumat bakal aya, bakal ayana kanyahoan jeung geus ayana kumaha-kumaha kanyahoan. Eueuh nu kaluar tina ilmu Allah. Nu mentak eta para musyrikin-musyrikin jeung kafirin teh ya di akhirat, mental ka malaikat Zabaniyah. Enon. Bejakeun ka Gusti Allah, balikeun deui kami ka dunia lamun balik deui kami ka dunia kami deuk iman ka Allah jeung ka Muhammad, deuk ngahormat kami ka ulama-ulama penerus-penerus warasatul anbiya, deuk
haturkeun aturan-aturan Muhammad pijakeun ka Gusti Allah. Lantaran loba jasa tah nu usul ka malaikat Zabaniyah demo ahli neraka. Hayo bejakeun ka Gusti. Bejakeun ka Gusti Allah. Naon Zabaniyah? Ahli neraka demo. Sarwan teh jeung demo 21 juga. Bau lebih dahsyat. Naon? Men taga Gusti dibalikeun deui ka dunya, lamun dibalikeun deui ka dunya teh bakal iman ka Gusti jeung ka Rasul Gusti Muhammad, lamun umat Muhammad. Jeung bakal nuturkeun aturan-aturan Gusti nu dibawa ku Kangjeng Nabi Muhammad oge bakal ngahormat ka para ulama salafus salihin, warasatul anbiya penerus para nabi cak. Ulama haram-haram. Halal, halal, dan lain sebagainya. Nek itu tak coba. Kuma Gusti. Siapa Zabaniyah? Geus aya di ilmu aing. Aing teh pangeran, geus nyaho. Dikira-kirakeun nyana bakal ka dunia deui. Bakal balik deui Zabaniyah. Murtad deui, musyrik deui. Aing geus nyaho. Mantak geus ulah didayakeun. Ulah didayakeun ku sia. Terus kulub Zabaniyah. Kulub. Golot rokon deui seuneuna kompak ku sia. Geus aya di ilmu aing, geus aya di ilmu aing. Kajen ku kumaha ge nyana ngomong doang mun dibalikeun deui ka dunya bareng iman aing geus nyaho. Tah ieu. Emang geus kanyahoan ieu ku Gusti Allah pamentana. Nyana teh hayang hudang anu pae supaya ngomongkeun Muhammad teh ieu nabi. Andai kata ieu Kusoy bin Kilab dihudangkeun, Abu Jahal dihudangkeun, ngomong nyana, "Hei, taluturkeun kumana tah Muhammad teh nabi? Asup deui ka kuburan." Moal iman ieu. Eta mah ngentaan nu tomongal moal iman. Jeh, atuh deuk kuaja geus kos kitu geus di ilmu aing teh Gusti Allah. Aing mah nyaho kana geus araraya, aing mah nyaho kana can aya, aing mah nyaho nu can aya bakal aya ku kumahana bakal nyaho. Anu geus aya bakal eueuh aing nyaho geus Zabaniyah tugas sia mah tugas sia bae kulub-kulub sate geus sia panggak geus sakitu bae. Ulah sok haju sia haju nuturkeun udara remo. Ulah geus oprak-uprak ku sia kabeh. Asal ka sisi ka tengah gede, asal ka sisi ka tengah gede. Beres geus. Teh, iya ge sarua ge saya di ilmu Allah. Jadinya natedaikeun ngadengekeun Al-Qur'an bahkan meunisakeun Al-Qur'an. Eta teh kunaon? Emang ge saya di ilmu Allah bahwa nyana eueuh kahadean. Ana eueuh kahadean teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an. Ana teu daekeun ngadengekeun Al-Qur'an eueuh kahadean jahanam. Walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Walau asma'ahum lamun dikira-kirakan farban-farban dikira-kirakan Gusti Allah merek daik ngadengekin kapara kafirin musyrikin. Padahal ma Gusti Allah tekodan lima'an la khaira fihim kebagusan. Jelema eta teh menges aya dina ilmu Allah moal aya kahadean moal iman tapi dibere daek ngadengekeun engke na ge la tawallaw wa hum mu'ridun niscaya mengo didengekeun ku nyana padahal mah geus aya kahadean lain nurut ieu ka Al-Qur'an ngabalieur didengekeun tapi ngabalieur. Geus lamun aya jelema lain kafir bae geus pugus itu mah kafir. Lain musyrik bae geus sugus itu mah musyrik, lain munafik bae geus sugus itu mah munafik. Urang ge daek kadengekeun Al-Qur'an tapi eueuh kahadean. Geus aya di ilmu Allah bahwa urang teh eueuh kahadean. Daek kadengekeun Al-Qur'an tapi tetep bae ngabalieur tina hukum Al-Qur'an. Cak Qur'an teh riba haram terus bae eta ge pijahanam. Ih, pijahanam. Cak Al-Qur'an kredit eta teh dua akad haram kos itu riba. Urang ngadengekeun tetapi urang teu make eta teh sarua jeung la tawallaw wa hum muridun di jahanam Ki Haji tinggal Ki Haji komo naon niki lain Ki Haji bae leuwih tinggal atuh ki ulah sembarangan pake Al-Qur'an teh dengekeun lenyepkeun pake henteu anti jahanam kunu tamat Qur'an henteu anti jahanam kunu hafal Qur'an.
bakal sing kejebur anu tamat Quran, anu hafal Quran teh sing kejebur bakal ka neraka jahanam lantaran Quran teh lain sakadar dihafal tapi dipake. Iya tah? Walau asmahum lamun Allah mere bisa ngadengekeun pardon dikira-kirakeun bahkan ditalal Al-Qur'an teh ya ayeuna teh aya 50 misionaris Kristen ti Amerika datang ke Indonesia hafizul Qur'an bahkan jeung tafsir-tafsir nabisa dengan bisana Al-Qur'an hafalna Al-Qur'an anu ditendeun di Jawa Timur teteh 20 ditendeun di Jawa Tengah teteh 20 yang di Banten Jawa Barat jeung Banten 10 misionaris talal Quran berikut jeung tafsir-tafsirna ulah dikira jana teh terus-terusan nah eta jana talal Quran talal eta hafal tafsir hafal haji iman la tawallaw wa hum muridun mengong ngabalieur wa hum muridun ngabalieur jeung dina Al-Qur'an jehe ulah disangka jana mah geus jelas jang debat jeung urang teh seperti kitu jang ngelehkeun nundukeun Islam teh seperti kitu mata riwayat-riwayat wali dikaji ku nyana berbagai kitu naon ngaranna tempat-tempat karomat kunyana dikaji jang naklukeun urang di mana kelemahan-kelemahan situs-situs tadi dah jang lemahkeun urang mulailah asup nyana ka Wahabi ke asup nyana ka Muhammadiyah jang meranganna moal bisa langsung ka Ahli Sunnah wal Jamaah tetapi melalui tangan-tangan etalah seperti kitulah sih yakin ulah ragu-ragu seperti gitu ancurna Arab tekos gitu diurang deg-deg buat seperti kos gitu nah kajian keselanan urang mah husnuzon baik nu penting mah urang rapihan iya mah urang geser baik maca Quran tamat deui tapi perubahan bahkan ditalar Al-Quran bahkan katalar Al-Quran teh horenganan jadi alat pake neangan dunia bahkan pake baling pake korupsi atau sarwa baik iya ge walau asma'ahum latawallawahum mu'ridunna'udzubillahmin mudah-mudahan orang kabehan dibere sehat dibere benta mata hati orang dibere teger keyakinan jeng iman orang sehingga orang dibere dayak ibadah ka Allah dengan mantap di akhirat orang ngahiji jeng para mursalin para nabiin para waliin di bawah bendera kangjeng nabi urang kangjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di barokati umil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta